Utawi carita hikayat kang kaping kalih sing wasta Abdul Razak kang putra Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Razak Tamrin ana prapta wong sahestu maring bapak manira atakon dening alingi ares masa fatwa waruh dari aulia. Asep Abdullah saya Ubadilah. Ubadilahnya. Isu jadi kayak apa aja mana wataknya. Asep mah segala tetep kudu hayang. Kepo. Penasaran. Kepo. Mohon, Bang. Kepo segala. Syekh Abdul Qadir wacana witan isun angawaruhi yen isun dadi aulia nalika isun inguni umur sadoso diris lunga ameng-amengan isun maring madrasah panggonaning bocah ngaji besaksana anulya ana malaikat parapta. Siti Asyarah. Siti Asyarah. Anyar nya. Anyar deui. Siti Asyarah. Sun lunga kaula lempang amangan resep kene ulin. Resep kene ulin. Aduh. Nya tadi. Emang kurang ya? Oh, pan dia. Gimana ini kan? Tadi mah gua ilmu heutik berkah. Barokah. Dan ieu teh resep ulina. Ngan ulina kos anu kodir nu isun mari madrasah. Jadi ulina ke madrasah. Nah, ulina ngaji. Iya, kan pengajian. Lain ulina gosip lainnya. Ulah ulin ka mana tah? Tinggal madrasah panggonaning bocah ngaji. Tuh. Ngaji. Sementara tiap-tiap saksana ya tuluy. Nah, sanggeus kitu tuluy ana malaikat.